Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Berbaralun ke yang luhur nomor satu delapan. Nyatana Gusti Maha Ampura nanti sejak yang betara mengaglarkan makhluk sadaya nyatana Gusti nomor gawe sisa. Salam sedaram sholawat salawasna urang sangakeun ka panuntun alam nyatana ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, barada telat Nabi tadi siang diangkir ke kepresidenan karena Kabinegarahan di samping kepala kepresidenannya Jenderal. Alhamdulillah pesan orang kawin cai sirna kuartosna dina kaping 17 Februari. Amin. Di orang saya sambungkeun nawawakeun kadulu 17 Februari. Ya. Jadi presiden kaping 10 aya pertemuan sareng alumni SMA Indonesia di gedung Stadion Utama tim 17 orang. Ya, alhamdulillah tadi Kabupaten Nusantara disangakeun Bapak Muldoko. Ya, seperti pasangkeun nanti ketmah wayahna guru di Kabupaten dengan baca itu. Ya, jadi bahasa misalnya agar makan ikat di presidenan nanti wayahna ikat juga kedah sumbing ke Kabupaten. Gitu. Nah, mangga apa sana sebagai dagang ikat, nah, mendagang ikat mah saya nawan datang itu. Okay. Alhamdulillah saya sekali tadi kurang di kawin saya iya nanti upami kurang apa karena juga ya naon bencana alam di mana-mana ya hujan banjir angin ya seperti beliau di Karawang salapan puluh bumi ya hancur ya sarua jeung dirancakek ya nah saya kurang apa jadi angin teh berpat aya mawa nanteukeun wahyu kalimat dina dawuhan kanjeng nabina aya angin nanteukeun kebenaran aya angin anu mawa hawa panas nya aya angin anu mawa penyakit ya gitu aya ge aya hiji angin ya anu mika cinta kaya Mama Hadi Ratu Adinu Sajati pengikutan setia mika cinta ka 14 manusia suci oke aya angin mengalir tiis moal nyangsen di araduna ieu planet di alam dunia ya oke sahan pancet dicinta ka 14 manusia suci nyangsen moal panggih ejuk ya hancurna ieu alam dunia ya. Jadi alhamdulillah angin mengaturkeun biasa jantan kendaraan rupi-rupi ya ayeuna aya angin kapungkur wae Baginda Sulaiman reul sae angin ya anu ngaturkeun berita ya
angin anu janten kendaraan. Ya. Ribut saya. Nah, lagi angin oke biasa dina Al-Quran Jawa dina disebut janten Rasul letusan dari letusan. Ya. Nah, bab angin jadi apa? Nyanak berita di kepresidenan ping 17 nyanak kawin cai sarua-sarua. Allah Allahumma sholli ala Muhammad wali Allah sholli ala Muhammad wali Muhammad Allah Muhammad wali. Jadi saya hak mengumumkan ya dan kehadiran Presiden Republik Indonesia menghadiri kawin cai Nusantara. Terus ada sekali lagi Pak Nuhun dulur-dulur khusus menicimahi dan bantosan kanggo memeres di kabuyutan. Ya, zakat baru tanaga yang mutan ya naon itu. Nah, ayeuna wih deui munang berkawin cai, yang kawin cai itu wih deui ka alam tirta. Ya, alam cai, alam anu bersih. Ya. Pilari deui cai nu sarupa. Ya, mata aya cisurupan di Garut. Ya. Wih deui cenah kadieu aya cisarua. Nah, cai nu sarua kita pilari. Ya. Nu sarua mana? Cai paparin Gusti nu Maha Suci. Maka cai ka urip abdi waras urip Gusti waras abdi. Cai paparin Gusti nu Maha Suci anu janten urip anu nyariara dina warga jasa urang 80% sing tiasa nganterkeun ka Gusti nu Maha Suci. Ta eta intina. Abah nyariakeun tadi ka Pak Muldoko ya. Mbah yang cinta ibu pertiwi teh kulantaran ieu urang lahir dina cai Saripati bumi yang cai di dieu tanah di dieu Saripati bumi di dieu banyak demi cinta ya abah nyarios ya saha narek ngomong-ngomong yang NKRI berhadapan dengan apa yang ya Pak Muldoko ya apa tihela ya jangan apa boga-boga pemerintah ya yang mereka ngobok-ngobokan kayak ya ngobok-ngobok Pancasila kenapa heula berhadapan ya gitu tadi itu wah semangatnya itu jenderal ya tadi nulis pucuk lulus suntik bapak ya nah kurang lahir di dia ya nah tadi apa keluar pecah menghayang papasian baik berarti eta lahirna tina tahan sengketa ya laras saya ya menghayang papasian baik berarti lahirna tina tanah sengketa ya urang teu bisa nyetak ya urang teu bisa nyetak maka mulih ka jati aslina ulang ka asal jasadna ka jasad urang bakal balik jadi tanah ya jadi suhun deui ayeuna cinepkeun ya apa disebut tadi sabaraha cenah apa masana 10.000 sampai 15.000 pasti apa ya pasti nama lamun nu teu dionake sok datang. Jadi hese itu pasti kebetulan adalah kalkulasi politik ya mau diongkosan datang sarua ya aya bisa kana mobil leumpah kan gitu dari kebetulan mah rupa-rupa cok ongkosannya mau dipaling ke koruptor seorang triliun ya dia jam dikasih KNKRI masih ngaluarkan duit segitu masih kena cucuk corek tapi dirampok koruptor ya yang kepentingan saya maka akibatnya opat hal
anu nimbulkeun bencana ya. Ya, narkoba. Ya, duit haram. Pakai main narkoba gitu. Ya. Duit haram. Ya. Narkoba, teroris, ya. Itu dibiayaan dengan narkoba. Ya, naon deui? Intoleran, ya. Nasa aing pang benerna. Aing pang surgana. Ya. Itu batur neraka, aing surga. Jika nugas apa? Ya, eta. Nu apa naon? Hah? Nah? Koruptor. Oh, opat hal anu ngancurkeun di negara. Satu teroris, ya, narkoba, intoleran, koruptor. Yang bapak dibalikkeun, hiji koruptor, ya, sebab dina duit korupsi bisa beli narkoba. Lain kurang, anak pejabat narkoba mah jika nanti pada pantas dan karena ada duit pak. Tapi yang mengurang, ya nanti bawa duit keluar, ya, kata mah celaka kupa malah sorangan. Geus miskin, susah, ayo pilih, ya, ada yang narkoba cenah, naon? Cangkilung. Kiro cenah, ya, oplosan, ya. Nongeng kalau merah rasanya sasuk. Ya. Hebat. Tah bela negara kudu ngalawan ieu opat hal. Mata ketahui deui ka alam bir. Alam cah bersih cai papareun di Gusti Rumah. Nu nyariaran dina waruga jasa. Bersih. Cing tiasa deui nanteurkeun ka Gusti Nu Maha Suci. Ya. Robana zalamna anfusana. Eta doa saha? Kanjeng Nabi ada. Ya. Mun Gusti abdi teh parantos dolim kana dari abdi. Ya. Naon teu apal yen aya manusia anu bisa ngandeukeun ngawaweukeun ka Gustina. Saha? Nya 14 manusia suci. Tinggal buku ieu. Ruas urang. Aya 14. Aya nu leuwih teu? Hah? 14 dina Rama 5 teh 14 buku. Si Kero. 14 Baginda Nabi Muhammad, saya dapat lima baginda Ali, baginda Hasan, baginda Husain. Aizin Nabi Muhammad dapat Ja'far As-Shadiq, Musa Kazim Ali Ali Muhammad Al-Jawad, Ali Al-Hadi Muhammad Al-Askari, Muhammad Al-Mahdi. Ratu Adil Nur saja. Tadi yang mengantarkan orang ke Gusti. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Cingsan wano kana dirina, sareng kawan ka Gustina. Ya. Maksudnya nafsu teh kadiri 14 manusia suci. Sisa wae 14 manusia suci bakal wau ka Gustina. Ya, eta Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Allahumma sholli ala Muhammad wa ali. Ya. Ya. Ayeuna urang apa Gusti teh bisa? Ya. Yen Allah teh aya bisa. Saha nu bisa ngabuktikan yen Allah aya. Abah mah teu bisa nya mengingkari yen Gusti teh teu aya. Naon? Abah teu apal iraha Gusti kecep daun jadi hejo. Ieu hiji bukti yen Gusti teh nyata. Ya. Apa teh? Ya. Teu apa. Isuk dengan kembang di dieu buahnya teu apa. Maka tugas urang mah melak. Ya, nu ngajadikeun mah Gusti. Tugas urang mah umaja. Mun eling wae ka Gustina, alhamdulillah. Eling wae alat teh. Ya. Gitu. Nah,
bencana alam, banjir di mana-mana, saya pelajaran. Nah, zaman banjir Kanjeng Nabi Nuh dijadikan pelajaran. Ya, itu jawabannya Masjidil Haram. Ya, ayeuna gersangsa teh eueuh tetanggalan. Kabungkeun maleuweung sarupa. Ya. Kulantaran ada data. Ya, ayeuna hoyong melak deui tetanggalan. Ya. Cenah ada daya tetanggalan ke cai mah aya. Di mana? Di Mekah. Eta mujizat cai kauripan, ya, nu disebut cai jam. Ya. Tah urang mah curcol. Nya. Gitu. Ya. Jadi kali deui doa kana Nabi Adam teh cobi dilarangkeun ka urang, ya. Terapkeun deui naon kana Nabi Adam, uih deui ka alam bersih. Ya. Mangga teh deui. Ya. Mata aya hiji damelan Gusti makhluk nya anu namina lauk naon? Lauk naon? Salmon. Ya. Lauk Kangjeng Nabi Sulaiman. Nah, lauk anu ya kapungkur zaman Kangjeng Nabi Sulaiman. Maka disebut ikan salmon. Ya. Eta lauk ya. Air terjun ya, cai curug 150 meter diterjun. Di mana badai ngenok nya anjeunna eta lauk manehna ya. Bakal ngenok dina cai seke, dina cai nyusut. Di mana manehna baheula dinokkeun ku induna. Ya. Tah. Ya. Terus beres ngenok ngaluarkeun deui generasina nembe air. Ya. Di tengah jalan aya beruang. Ya. Aya beruang. Ya. Anu geus jadi bangke mah beruang. Nunggu supaya ngenok mau ada sebab naon bangke. Ayo urang mah kan loba ada bangke. Nah, gitu. Ya. Ya. Jadi sancan ngalahin generasi moal waka baik. Nah, urang kumaha urang kabuyutan geus ngalahin generasi ngalahin Gusti Taca. Ya. Yang buru-buru bae doakeun panjang umur ya cing ngalahir deui generasi anu leuwih hade. Anu hideung ka Gustina teu kudu dikeprak. Pak. Mata kamera baraji itu. Geus baju hideung masih kana teu hideung. Lain salah. Ya. Ya. Engke kena karena makar kan. Ya. Wa makarullah wallahu khairul makirin. Sing sami makar ka Gustina mau karep sorangan nyetelin ka Gustina santu ya maka kena bebenor ya nuturkeun da ieu lauk wae geus 4.500 km ya warnana tos beureum nembe wih ciri balik deui erek menok. Apa karena cai pangbalikan nari urang teu apa karena cai anu sajatina baparin ti Gusti Nu Maha Suci bet sato we apal ya maka lauk cenah cek bahasa urang mah ya berbau deui ka kaula balikeun lauk teh nya 4 huruf lauk ya bacaan balikeun jadi pula ya Bapak kakak tak marak tahu ya nah marak balik ke karom ya jadi pula anu karom pula anu mulia Gusti
na mulia. Ya, maka di kabupaten ada tradisi marak tahu, nah, pada mapak puasa, ya, itu. Tah, kalau orang mah nyumput-nyumputkan, ya, bu, paripola, ya, paripola, ngan, geus jadi tradisi, geus jadi kebiasaan, teu apa mimitina, ieu mah cenah ngaramikeun, orang ngagogo, pek we, marak laut jadi ngagogo, dong-dongna teh ngagogo lebat, ya, gitu, ya, alhamdulillah, jadi ada, megah, naon ngaranna teh mah, satos ewalan ya ping 17 apa dinyatakan Kapunggon 2018 alasan karena panas di Bali. Ayeuna ya apa ngaran ping 17 tolong ya itu orang usulan kaping 10 Februari tapi kaping 17 itu berarti cenah sabaraha jemade ayeuna ya 20 jemade air ya. Masih kene eta ya masih kene dina waktu jemade aja ya lagi ping 20 dina gumelarna putri Rasul Sayyidah Fatimah Az-Zahra alaihi salam ieu menjadi ciri yen kabuyutan ngair sareng 14 manusia ya. Maka aya syahadat baju ya tanyakan ke kiai ya syahadat banyu jadi kamu itu ngarang deui wae ya ashadu syahadat banyu ya tawad bismillahirrahmanirrahim selawat ashadu syahadat banyu suci badan suka mari sampurna la maujuda illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah am ya'rifullah Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan di mana kejadian dan itu wah senang ngarang dan bertanya ke berkakol ya tanyakan kalau lahir sudah apa ya bertanyakan kan apa ya bulan nanyakan kamu apa teruskan kan apa ya oh siapa mengarang siapa kau terang ya ngarang pasti salah ngarang cok ya nuliskan ya dari SD kiranya ke zaman SMP coba ngarang ya tulis kunjungan ke kebun binatang atau ke taman safari pasti ngarang ya ketemu singa ketemu harimau padahal itu ada siul tapi ditulis ya gitu ya salah ya aya nu poho aya nu kalimat pasti ya anu kalimat jadi nuturkeun urang mah nuturkeun poetos esek ya maka nuturkeun mah ya nah nuturkeun dina salahna wae bener kulantaran urang loba kakurangan ya tapi lamun ngarang dina benerna wae salah dan judulna oke ngarang nuturkeun 14 manusia suci nya mun urang aya kakurangan eta mah geus pasti da urang mah teu dijamin kasucianna nah nuturkeun usaha ikhtiar tak karuan urang Prabu Siliwangi nepi ka jadi manusia sakti nepi ka Sembadalam Dirasuta nepi ka para wali apa tadi tepang sareng pangeran Kasepuhan pangeran Arif ya di istana presiden ya dan abah gendep sampai 100 geus gerok Kanjeng Sunan ya
Dengar bro, cinta tukang sunan saya beda dulu. Ya, dulur. Sini darah tanggal itu. Ya. Tas nih, masuk nanti. Paling saudara, salaman orang. Gitu. Ya. Maka gedenya mati ayana makanya. Ya. Betul, dia rapati ya begitu. Ngaraka kero. Ya. Orang ke Mekah. Ya. Hadiahan ke kanjeng Nabi itu, hadiahan ke keluarga Nabi itu, ada orang itu kayak artinya. Kayak bapak kaliwat. Aki buyut kaliwat. Poho tuh. Tenang, ya asal bapak bahasa suci itu poho. Daya tamat, ya itu disebut maut. Ya pantesan. Ya, betul. Jadi, insya Allah, yakin kemarin kurang, ya pada kawin saya itu yang kasih kurang lah tahun kemarin, ya tahun kemarin kasih kurang itu lah, namanya kawin saya. Nah, ya nama orang alhamdulillah, ya makan semua dalam pasti sopean, pasti lah, gak purana langsung akhir. Ya, terasa seperti dulu, makanya bisa disatukan ya kan apa? Ya, terasa ya itu. Maka namun ayat orang ziarah ke kuburan ke kalorura ayat terasa, ya kan? Isu pakai itu, main ayat yang dikubur. Di sini, isu yang ziarah. Ya, boleh dari sejarah, ya. Nah, karena bisa menimbulkan kemusyrikan, ya. Nah, etak. Jadi mengapa jarak kubur? Namun jarak kubur ngadoakan mayit al-kubur etak doakan orang. Ya, lalu orang ngadoakan etak nomor itu bapak orang, aki buyut orang doa. Ya, nah malaikat, ya, nalika orang munajat, orang beres ngalahkan kubur, dari mayat tetap, namanya orang anu aja nggak penting orang di keluarga, jadinya malaikat kembang laras bakal, nah amin. Ya, ngomong orang di barengan bersolat, ya, kalau berturut, ya anu ayana hadir. Bahwa ke kadulur yang KPK 17 berapakah kalian dari Nusantara ya gitu bahwa ke ayat surat resmi ke dalam Rayus ya surat resmi Musbida Bupati Wali Kota se-Jawa Barat Ulem Dadayana ya Dandim Pangdam Gubernur ya itu namun terdatang lain cara bukan kurang mah kewajiban mohon maaf kewajiban ngawal dosa ya terdatang lain salah ya sana selepas nah anu dilepas karena mahnya ter ngawal dosa ya betrek ngawinkeun anak bae beja ka tetangga. Ya rek ngawinkeun cai sareng Nusantara mah ya teu bejaan. Ya. Nah, saya rek ngawinkeun budak bae orang beja, oh nya surat olangan. Ya. Ya rek ngawinkeun cai sareng Nusantara. Rek ngahijikeun deui cai kauripan paparin di Gusti Rumah Suci anu nyariara dina batu jasa natapna cai kabu. Ya. Kumaha dasarna tadi teh ya dia kurang asal dina cai ya cai mana dina sarepati bumi anu dituang ya ngajanten ya cai mane mata mane mana mane sising tah di jero rahim ya kalau keluar jadi najis ya
Jadi lamun ingat orang karena cai eta nu kotor, oh mun keluar jadi cai najis. Nah jadi orang, ya, jadi baru jasa orang. Kuna maning cicing dina rahim. Cicing dina rahim bosnya. Ngawujud. Ya, mantap. Ya, pusat. Sayyidah Fatimah. Sayyidah Nisa lil alam. Jadi penghuluna kaum ibu, penghuluna kaum hawa. Nya bapak hawa teh pangpayuna gumlarna alam dunia mah kunci bumi. Ya. Tapi cahayana ya 14 manusia suci. 12.000 tahun langit satu acan Kanjeng Nabi Adam tidak mau. Ya. Kanjeng Nabi Adam wae saatos ya iblis sareng malaikat diciptakan 6.000 tahun langit. Ya. Jadi lamun lainnya orang rek sombong-sombongan ibadah ka Gusti, iblis geus leuwih lila ibadahna. 6.000 tahun langit. Orang mah kakarek belajar tahajud sapenting geus asa pangebatna. Ya. Sholat layar sapenting 2 penting aduh. Tadi wangi apa nih? Sholat layar. Ya. Siang dia rada nulutan. Waduh. Ya. Iblis 6.000 tahun sampai Adam diciptakan. Ya. Terus ibadah harus disami nawadona. Ya, boleh taat kangen. Jadi iblis. Tapi biar sujud ke Adam, keheula. Ya. Iblis yang gengsi. Aing mah 6.000 tahun ibadah. Ieu jelema ya, manusia jeung Nabi Adam namanya dia damal kuring kita sujud. Ya. Jadi boleh naon? Ya, non Gusti. Ya. Khalaqtani minar wa khalaqtahu min tin. Ya. Kuring lebih mulia tibatan Adam. Kuring dicinta tina sana, Adam dicinta tina tanah. Ya. Kan itu. Ya. Jadi diciptakan anak tina namanya sana sujud kana tanah. Ya. Oh, ya kok beremos ibadah kita. Yo geus. Nah, tapi kapangkatannya derajat malaikat. Ya. Tapi tadi itu ya letak dalam ya di orang sama ya istilah hasud ya saya tengah hasud ya saya tak fitnah ya asal namitina di mana tina hasad tak iya pohon anu dilarang ku Gusti sajarah jaku ya lain kali kadang melalui jadi jaku ya benar benar dada jadi buah dada lain ya sajarah puncak ulah adahar ya ulah nereuyeun nam hasad kana ulah boga hasad dina diri hasad sorry Imam Ja'far Shadiq ayat 10 hiji di awal salapan di para ahli alam para ulama awalnya hasadnya kan urusan dunia ya kurang iya teka bagian urusan dunia hukum awalnya oh sih harus beli kulkas datang harus beli motor tapi ulama ya hasadnya siapa yang pengaruh mata mulai sieun beakeun santri sieun tepayu ya kamar kosong di kobong bahaya lamun eta leres-leres eta hasad teh dilarang nah mimpinya Kanjeng Nabi ada aya dina diri ya ya nanti manusia mimiti pangkuliatan cek bahasa Gergalam lah cek bahasa Arab ya teraya dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Wafat Imam Barokati Rasulullah. Wah, duit yang Muhammad Al-Mahdi 14 suci. Ayat kalimatna. Maka disebut wa ta'ala adab li kalimati. Ya, nalika kanjeng Nabi adab ningali kalimat-kalimat ayat di aras. Nah, kanjeng Nabi Adam ditegur, ya Adam, anjeun terkengengkeun asal. Ya, di mana sang anu ngahipasi-pasna? Sang Hyang Rancasa. Anu jadi iblis. Tadi nawayang sang Hyang Rancasa. Pamun teu Gustina ngaruksak, anger keneh dalam kabeh. Ya, disebutnya sang Hyang Rancasa. Pamun teu Gustina anu ngaruksak. Pager kayaknya nyebut iblis sopan. Ya, sang Hyang Rancasa. Iblis itu cek bahasa. Nah, kiai cek bahasa adalah sang Hyang Rancasa. Ya, iblis teh sifat anu aya dina pribadi urang, ya, sifat kata sifat anu melekat namun orang boga dir sombong, ya, mata mina jinnati wan nas. Ya, sombong ka Gustina. Ya. Kan gitu, ya. Jadi sifat ya, lamun anjeun teu daek sujud ka Adam, ya, atas perintah murid anjeun iblis. Ya. Maka gelarna ya, kumaha sebatna? Ya. Jadi anu disebutkan wala ta'asu min rahmati. Jadi putus asa karena rahmat Gustina nalika kanjeng Nabi Adam dicipta. Ya. Wala ta'asu min rahmati. Ya. Kemudian sepakat apa? Ya. Goreng ngabelo. Ya. Setingkat Nabi ge ujianna luar biasa. Ya. Abah ma'alim ujian Nabi. Ya. Mau apa? Ya. Tapi ujian itu pasti dah. Sisa anu ngawawakeun, anu majak kana kebenaran pasti ujian dah. Loba-loba ujian teh. Ya. Urang mah ujian teh samunuripun teh urusan dunya. Dunya dipersempit teh urusan duit. Ya. Maka kudu singkat, duit teh singkatan cenah cek dikit. Juanda duit teh naon? Ya. Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Jadi orang kudu boga duit. Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Ya. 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 Ya, cara serba. Oh, cenah Bang. Doa nawe lah, doa teh naon cenah? Doa cenah. Kawe itu kudu doa lah. Doa dana operasional awal. Doa. Ya. Ya, enak. Ya. Kalau doa mah ikat. Jadi, panuhun apa? Kan ya, kan dulur gerok sampai di mana baik, ya, sadaya kedan di gerok, sumpingan, bagi tugas, sahan ngomong itu, sahan iya, bagi tugas sadaya, ya. Insyaallah, ya 2019 ke 2020 ya, Abah terus merencanakan 2020 konferensi Asia Afrika minimal 128 negara, di tiap negara kudu menguasai kemerdekaan. Siapa maka Bung Karno ya, berarti seberapa tahun ya, tahun 55 tahun 2020 75 tahun ya, hanya ringan nggak bisa ngaji ke teh anger
di sumur Bandung. Tah ieu Bandung apa? Ada sumur Bandung lain anu di pinggir Cigapono. Ya, di peangan ayeuna lain. Sumur Bandung anu caket makom sembah Paimaran Mas di naon cenah Abah mun kawin cai. Gede lah. Ya, kawin cai, kawin dengan hese. Ya. Jadi mi eling parokana Kanjeng Nabi mi kukuh deui karena dicinta ka Ibu Pertiwi dan urang kaluar tina cai sarebat ibu mimpi Ibu Pertiwi. Ya, jadi lamun urang teh eling nya saha deui nu rek ngabelaan ieu ya, cinta tanah air dan air sudah dijual. Geus digalonan, geus digelasan, ya, geus dijual. Nyeun cai itu bisa, nyeun tanah itu bisa naik. Motongkeun manggawe bisa. Nyambungkeun itu bisa mah. Ya. Terus motongkeun mareskeun ya. Sadaya basilat pasti mareskeun motongkeun bisa. Ngomean itu bisa. Kita boleh ajar, ya khusus ke para pesilat naik, ya kerja aja. Kita menaik apa? Ya kita menaik apa? Kan bayangna Arabna Arab, Sunda, ya Arab pegon, ya sudah diajar lah, ya ibu jo hayang bisa, diajar nambung, ya hese tuh, ya gitu aja. Mentawis jenak pastikan ping 17 urang ngalaksanakeun kawin cai sama-sama. Tong nyerakeun ieu teh aya tanggal 17 kade. Keprak. Ya, semua warga kabupaten. Ya, mun aya nu nyerakeun masing-masing berarti tetep urang masih kene awak karep salat angge. Nah, cenah Abah kudu dituturkeun apek wae. Ya, ngan acara Abah jadi ciri ya. Ulah engke urang katinggaleun kereta api. Ya. Ya. Tuh, jadi urang geus ya. Pasti tantangan lebih gede. Ya. Lamun hayang wae mung katebak angin puyuh, nya puting beliau, lah jadi tantangan